Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih pemirsa, bibit dara belang sapi cantik, rancung, gelis sama sambung cantik yo. Nih bibit yang akan dikirimkan ke Majalengka Jati 7 pemirsa sore ini. Mudah-mudahan mulus baranahan di tempat barunya. Ke Pacasman. Nambah bakalan indukan sing marulus tempat barunya. Kita berangkat hari ini tuh sore. Bismillahirrahmanirrahim. Sok nyatuan heula. Sarapan-sarapan kayak ngawargen itu di kandang baru. Ayo berangkat nyi. Aduh, ini harerang rarai garelis. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup. Alhamdulillah nyampe pemirsa, akutan hiji-hiji tuh. Keun di akutan hiji-hiji. Masih. Ya. Nih, Pacasman pemirsa. Berat gede yuah menuju kandang na itu pak tuh anu waretan tuh di pasihan ayong acuk nyepalai. Aduh ayong dibagi kaos bagi kaos. Ya menuju kandangnya pemirsa belakang. Domba dek. Dede nambah domba. Nih. Pemirsa. Domba ini yang dibawa 2 bulan kemarin dari saung tani. Ya, daraan nambah, cina nambah kagok ngarit. Kagok ngarit pemirsa. Ayang belang sapi pemirsa hiji-hijina nu rancung belang sapi dara aduh kapaksa di boyong ka dieu tuh. Dan tenan belang sapi teh asli ieu mah jiga motif. Ke hayong belang sapi atuh segala. Kandang masih reot, kandang reot pemirsa engke mah moal ladang domba bisa ngomean kandang jaga geus baranahan. Tuh alhamdulillah pemirsa bari dipuput haseup tuh. Waduh. Jadi teu katingali herang mencrangna ye Pak Casman. Aduh. Oh, tuh Pak parab heula waya kumaha marah biasana. Ya biasana asar Pak. Asar. Mohon. Cing, ya pas sedak ya tuh. Nah, ngas-ngas kene. Tah, kambung. Masih kene ngas ingus. Can biasa. Can biasa adaptasi pakan, pemirsa perbedaan pakan. Tapi tuh, icip-icip. Nah, yang baru itu panu ieu teh sabaraha bulan kepeng terencana teh? Ieu teh 2 bulan da ke puasa nang saminggu, 2 bulan nya. Mohon. Nah, nah make hoyong ieu, hoyong namihan bari hayang dilongo ka dieu ningali kanang kanang nah tuh kanang raja. Aduh. Pada heurin teh engke mah kumaha ditamihan deui. Mohon ka palede teh kana mah. Nya. Oke. Kumaha ieu make hoyong namihan kumaha cariosna? Ieu teh hoyong namga na mah ka hiji. Aing
ini mau jukut nu loba teh jadi kapalang gitu pak. Jadi di arit sokanan leuwihan itu di arit heman. Kedua-dua aja namanya nyawahan teda garagal. Gagalna naon nyawa? Aya cai pak. Kalau dona tereh. Jadi aya hujan. Jadi garagal anu tos tandur oge ada kudu bae aja di pompa. Di pompa deui nya. Biaya deui. Biaya deui jadi biaya bengkak. Jadi daripada ngisi waktu ini waktu luang, mohon jadi mending nambahan domba. Nambahan domba deui lah. Kagok jukut ngarit. Kagok jukut ngarit piceun. Mohon. Ari yeuna sok dibuang kohena mah geus puguh tah. Nah, ka palidinya? Ka ditunya. Mohon. Sok dicana ka sawah yeuna mah masih dikumpulkeun kanah tuh paling ditu. Itu daraan lepas sapi pemirsa yang dulu ini yang dua dibawa sama itu petet sekarang sudah segede gitu. Petetna terus mulai diajar tetengar. Oh, terus nggak penting bae, Pak. Wah, bari ngajreng tuh, cegar gitu. Kaluhur. Mun. Oh, berarti sehat. Mun domba teu dadagor teu tetengar, urang nanu hariwang. Sieun gering. Nah, sakieu mah alhamdulillah. Pak, kumaha kesan dua sasi diajar ngurus domba ya? Ya lumayan gitu. Lumayan naon ripuh. Ngali ripuna lumayan ka arit ongkoh. Raheut. Mun. Terus kumaha aya seneng teh? Seneng aya nama dokter mang urusan sawah, teman. Jeung hitung-hitung pangbubungah lah. Pangbubungah. Mun. Tina kacapet naon? Hitung-hitung nabung. Datang jam 10 sampai 8 di dia betah di kandang. Bari ngadeleukeun domba. Nya. Pak, daeta nu dua siap kawin domba teh kumaha lamun ke cobaan dihijikeun dong disekat ya luna koloni kolonikeun mohon kan kan ieu geus mulai jajalon sabulan dua bulan deui terus mulai tah tuh kasep pemirsa anuk mah badag goreng-goreng nanging tapi bahan ce ada tadi nang ngajejehkeun urang teh nya ngajejeh-jejeh nu penting mah tinggal nyatuna ayeuna mah terus mulai pak jiga sapi we tuh teu eleh ku penghuni lama. Alhamdulillah. Terus salami iya bapak marab naon wae ieu teh hijauan wae unggul kieu. Iya mah bibit hijauan iya mah ditambahan ampas tahu, Pak. Ampas tahu. Mohon. Sok campur kitu sakedik-sakedik. Nya. Tah selain kesan-pesan jawa ripuh, jawa resep seneng. Terus naon deui tah selama 2 bulan diajar ternak teh. Nya resep bae pokona mah lah. Ah resep kitu nya. Ngahilangkeun kapusing. Ngahilangkeun kapusing. Nah. Nyawa henteu tulus. Geus puguh nyawa mah rugi. Mohon rugi. Nah, tah. Tapi tina ternak mah insyaallah lah da ieu mah parabna kan teu meser nya panya. Mohon. Bapak asal aya kegiatan daripada banyak ieu dari sakieu mah sakarungeun. Mohon eta. Nah, kadang ari coba karung sadinten. Sakarung tempona nyanggeh bae sakarung. Nya. Ya gitu pemirsa, saya menyampaikan daraan nih pemula Pak Casman di Jati 7 Majalengka. Nambah bibitan dulu beli bakalan lepas sapi sama petetan tuh sudah segede gitu. Sekarang pengin belang sapi tuh saya kirim sama sambung. Nah, ieu geulis panu sambung nih herangnya. Tuh. Ih, video ge katingali beda. Ya, Pak, wilujeng we menikmatilah salam pepanasan biar hideung. Urang teh naon teh cing mulus saya intina mah ya doma-domana cing marulus baranahan diikuti we engke aya nu beger aya naon diajarnya ngawinkeun keun we da ieu sorana masih aralit keneh pan tadi meme keneh 2-3 bulan kapayuna tiasa dicopot di koloni keun ieu pami dicopot mah ieu atos meujeuhna tapi tong wae ka ayeuna sabulan 2 bulan deui tuh akur lah jual akuran teu silih teungar ya teu hariwang ya apa nyangakeun domananya nanti atosna cing barokah kasadayan opana sehat atuh nuhun kadua kalian miwarang kirim daraan ngajejehkeun budget pa ieu mah biasa kaosna sareng awas di hayong dipayun hayong nyerungkeun kaos alus kaosna cenah menta kaos yang dibagi ya ieu mah khususan tidak ada diperjualbelikan pemirsa tuh alhamdulillah keur ngarit aya Pak Casman kedua kalian kembar embe bu. Ya gitu pemirsa salam ngarit salam beternak khususan orang Majalengka
cing marulus baranahan para konsumen. Diajar ternak na cing soson-soson, ulah besenan. Mudah-mudahan mah sukses ternak na. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh pemirsa, tingali Pak Casman. Waduh. Sate. Aduh. Alhamdulillah di jamu berbagi rezeki cing barokah. Malam jam 11. Tuh pemirsa ningali konten saung tani. Pacasan mah di dieu cenah yeuh. Dina TV pakai wifi. Cing kumaha, Pak? Tuh. Saung tani. Nah. Klik. Nu mana nu kamari terbaru tah? Aduh. Tah, ningan ieu pengiriman ka Subang, ka Pasunaryo di Purwadadi Subang. Bari dahar pemirsa. Tuh. Sekah makan heula, bari makan. Tuh kan mean kene do mana? Tah. Tuh Pasunaryo kamari tadi dibungkus sami.